tanggung jawab satu Aryan ketua Barucap, penanggung jawab muka dua Bapak Kadus, anu kedua wakil wakil satu Bapak Agus Atanapi Gayus ketuanan pas punten anu Pak Ketua kanggo Pak Ketua di panitian Pak Paguriban nyata Pak Bang Al Jaras. Anu kedua nyata wakil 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 anu kahiji Bapak Gayus Pak Agus, anu wakil kedua Ananang, anu katilu sekretaris Pak Guru Ginseng, anu kaopat bendahara tebirek deui otomatis Bapak Wawan dan Akitri. Danggo seksi-seksi jalur anu kahiji bos Sebron, anu kadua Bedeng, anu katilu Ruskim. Oke sahabat. Untuk jalur evakuasi anu kahiji Bapak Rudi. Setuju. Antara di Bapak Budi. Anggo konsumsi Bapak Oji. Mekanik Bapak Anggi Wewew Sareng Diki Dibantos Kumanto. Acara atanapi sareng host di ngunkeun ka Oni Oni Ramdani Humas Sadarek Anjas sareng Bapak Jaja kanggo dokumentasi nyata Bapak Bimo. Mabirek deui atuh hatur nuhun manawi sahabat. Oke sahabat. Lanjut kanggo kasanggemanana atuh hatur nuhun kasadarek sadayana hatur nuhun atas nami Bapak Guru Iban. Mungkin dia punten. Beli topik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barucap. Yes. Oke sahabat. Oke sahabat.